kampung merasa aneh. Kegiat nana tiba wiraha topak aduh abis tewaleh ngantong sang kita tiba di mana kita sabar ngantosan ah kira tiba ngantos sisir di papak papak di papak papak paus tadi kidai nganu mana di atas apa yurolak di papak papak ayana di warudoyong di papak papak ayana di warudoyong. Dayo adai, dayo adai, ngadayong sisi basisir di papak, papak, di papak, papak. Itu eta ulah ilu adieu eta ulah deket deket dipitineng jauh deket dipitineng jauh deket dipitineng piralana ingkar yakin kadito eta ulah jauh kadio eta ulah deket jauh deket tipitino jauh deket tipitino jauh deket tipitino wapiralana ilkar yakin kaditu eta ulah ilu kaditu eta ulah deket jauh deket dipitine jauh deket dipitine jauh deket dipitine
gerlana ingkar yakin adi itu eta ulah jauh ka ieu eta ulah deukeut jauh deukeut di pisineuh jauh deukeut di pisineuh wak gerlana ieu ka yakin kadi itu eta ulah jauh kadi itu eta ulah deket jauh deket di pitir jauh deket di pitir jauh deket di pitir Wafirlana ir karya jin tadi itu eta ulah ilu tadi itu eta ulah deket jauh deket di pitineuh jauh deket di pitineuh wafirlana dipayang jin Daud Puspa urang pinangku.